Piraku si Popeye maling endog deui bae nya, ngisinkeun lajuna, ngisinkeun harga kolor ieu mah. Lain ngisinkeun harga. Jadi luncat ya. Hayu geran lawan oh. Aduh, malah terhasil maling dog kancan acan geus kapanggih. Sial awak. Terus selamatnya. Babaturan areuweuh. Kamu kabogoh mata boga sapotong-sapotong acan. Hirup teh hurip paeh geura. Jajan kawin. Beurang ya, keberangan ya aing ya. Mana aya tugas di UTS. Ulangan tengah sawah. Ngopi heula aing ya. Aduh, ada ngopi oh kopi-kopi acan ya aing. Geura aku aing kudu mirik jubur saya aing. Hari kismin. Kan si Popeye lah aing, cuma naik kopi. Jam. Oh, pasti banget gemal lah aing. Nah, ngopi aing. Mau dikunci koin lah, kena maling. Pulak palak celok bebenangan jeung dipak lagi maritkeun sarua jeung aing kere. Usaha teu boga modal, kumaha ieu nya? Aku tak mau kalau aku dimadu. Ah. Kata si Popeye naon lah, siga nu ngalamun kitu. Kan ku aing kagetan lah. Hei, oh my god. Naon ngalamun bae? Aing nyiar pagawean yuk, malah da urang malak bae mah celok bebenangan ongkoh. Maling endog sensan acan geus kapanggih beak bae aing digebugan. Ju aing nyamun diruyuk cau, malah beak aing dipuk sireum. Dan ku aya bae da mah tinganan, paling endog gitu bae. Geus burung gawe hayang gawe mah. Gawe naon? Ah, pagawean mah gede gajihna. Kunaon sapoe 12 jam. Itu bener dia? Ah. Gawe naon? Mandian sigung dah ya. Mohon ya mah, tuh beak aing dipujuseun ku sigung. Atuh nambah sial bae ya awak pembauan. Itu ini jelema ngalamun bade kagetan kalah. Eh. Gila ngalamun bae. Ngarti meureun. Dona ieu mikiran kabogoh ieu. Boro-boro kabogoh ge teu boga. Pantesan banget siga beuleum apa kieu. Hodak babatok si Popeye bae, padahal geus janji na ka dieu. Mun kudu hitung-hitungan aing geus barajam di dieu. Keur kali sajam 5.000 bae ge, 10 jam geus baraha. Mangka aing aya 80 jam mah di dieu nungguan bebatok si eta. Piraku si Popeye maling endog deui bae nya, ngisinkeun lajuna, ngisinkeun harga kolor ieu mah. Lain ngisinkeun harga diri deui. Hampura nya aing kebel dia aing manus dikerokan geus mabuk supa ya aing. Kumaha Allah bae dia perasa aing mah didengen aku loba. Kamari maling endog, ju ieu mabok supa. Lain dia jelema kumaha gitu. Teu nyaho ieu aing. Aing nu aya kuari pikiran ngalang layung siga gering nangtung. Nyaho geus siga jelema mabuk gadung ya aing. Wah, geus parah ya dia kudu dibawa ke rumah sakit jiwa cara nama. Tah hayang amat aing kieu-kieu ge aing siga jelema cager. Kata aing teu naon kebon dangdur, boma beak ku bedul. Kebon dangdur aing tong lah. Jahoy peplakan aing dak mararontok dong juburang da. Ja aman ya uhama. Woi, inan mang. Yang ngeplak dangdur. Oh iya, marontok nih. Digabol rangda. Amer ya. Oh iya. Mang, kami keur kamari di ya. Bisa. Saya teh nu makan keur kamari nya. Kumaha lamun urang lawan bayu? Aduh hayu urang siap. Atuh aya kelompokna ya jeung ngalawan deui. Aduh urang bagi duaan yeuh kunaon horeng. Dong nu heueuh. Eh dia mah teh nyahoan aing ti mana kitu ye? Di mana kitu? Oh, aing ti Cina ye. Eueuh tina pamulungan runtah dia mah. Oh, Cina malu ge. sia. Uga didenge geus tuman dog tuman naon. Oh, cenah ieu keluar mah. Ngasahkeun tetangga ye lajuna ye jelema kieu ye. Aja, dompet aing leungit dia mah nyomong ku preman meureun tadi paling. Di mana leungit cenah dompet dia? Nyaho aing eta. Aing keur meuli sayuran eta dia mah. Barang kodok eueuh. Hayu geus urang siar premanna. Hajar urang. Oke, kita sikat bae. Ayo. Yuk lanjut. Kumaha urang ya nyarnan ya? Kesel kieu di imah bae ge urang jenuh. Ayo be urang nyar-nyar mangsa, sugan meunang urang. Urang bae nya. Kan aing mah maling dog mah aing mah isin rasa, isin harga harga diri eueuh. Ulah malingan dog bae da aing isin mah kamari ge tenar. Duitnya diajak ieu ku aing non ngajar preman. Kalah ngising sieun meureun eta nya. Geus lah aing bae sorangan. Tuh ani kunan ke preman dua. Nah, ja itu lah budak Korea anu kurang kamari palak teh lain. Ha, anu ku aing dipalak kalah aing nu mer ka si eta. Ngalunjak si eta orang nam kuah. Palak dieu teh. Hayu palak yuk. Hajar urang kunan urang teu mere di mah. Hayu lah cangkeun urang. Ayo siap. Hajar urangnya. Hit. Kemana? Hah? Hah? Kemana? Nyangkeun dari ya. Kunan kelanan. Atuh memang datang sorangan tengah tik urang nu capek nya. Bener ya. Benar atuh tengah tik datang sorangan dia mah. Atul ya leungeun ya. Kumaha kumaha duit? Eh, nahan ieu duitan ha? Jeda jeda. Jeda. Lain bener nya kamari cenah kalah mah dia nu mere kasih ieu. Ha, aing kalah mer ka si eta karunya teh boga duit ya. Iya pan warga baru iya, lain orang dia iya. Orang mana itu? Hah? Aing mah orang Cina ya. Orang Cina. Orang Cina asup ka dieu. Itu kudu nyaho ngarti, kudu ngarti kebelah dia mah. Geus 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 kalau saya teh mereka aing. Berarti melunjak dia ka. Melunjaknya. Heeh. Hajar we gebugan tah. Oh. Jauh gitu mah. Jauh. Amun bener sorangan kan di Cina ya, Korea teh Cina ya. Hah? Cina. Cina. Bisa kumpul ya doang nih. Atuh iya ya mah hakanan mah. Aing sebel ya sering nanya. Misalnya, iya nya. Naon ya? Dia heula oh jangan geus sieun. Kumaha kitu ieu nya? Aing mah bro. Oh, ku dia heula dia mah panggedean apaan? Heh. Sorangan teh nyaho urang ieu nya. Saing kumaha ha? Bebas saya mah. Aing Baju luncat ya. Hayu geran lawan oh. Ya. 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 Anjir. Ya. Udah. Ya. Hup. Ya. Ih, polong mah dia mah. Geura aing mah. Lain hakanan urang ya mah. Dia dia geura dia dia. Aing teh wah nih kabur we.